prosesi Mapang Pengantin, persembahan dari Gentra Wiwita. Ringkat pola hati-hati, tunggu tim buat tinggi.
dibagiakeun di panganten ayeuna teh. Kumaha wae? Urang dibagiakeun di panganten. Nya bagiakeun mah jadi antep. Wah, boga lagu anyar. Cik, sok cik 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 kumaha? Rada ngebelek. Sok lah wae belekukeun. Ampun aya disebutan ngaranna bae. Sok, geuna tataan hiji-hiji tamu. Siap. Sok. Mang Ujang, Mang Dudung, Mang Diding, Mang Dadang disatukan menjadi dangdung dingdang. Ah, beres. Mang Uyung, Mang Uyang, Mang Dudung jeung Mang Dadang bentukan mari berdendang. Ah. Mang Uyung, Mang Dadang, Mang Diding jeung Mang Uyung disatukan demani ni car gencar geun. Kelak. Asa garing. Wah, teh ka dieu teh sorangan. Heeh. Aya si Bebeb. Kemana atuh? Si Bebeb aya nu nutur tadi teh hayang milu cenah bisa ka amplopan, bisa amplopna dipesakan. Aya di dieu. Ka dieu gera. Kudu kudangdut si eta mah. Cobaan aya ga urang didangdutkeun si Amu yeuh datang yeuh. Sok hayang kudangdut. Makan tenang, pakai awil yang sumping.
jalan beri.